Usaha ieu teh sedang di puasa budak fitrahaneun beasnya mahal deh kudu kemana atuh kudu kumaha itu beas mahal deh reungeun mahal ge aya duit tuh ieu pantong groning keur meuli beas hayang udud ge geus hese kudu kemana ini. Orang teh padahal pulikeun we ngari teh ka urang pur euy. Ah, ini ujang mulianana eta ieu ge. Oh. Aing mah eueun muli-mulikeun ngarit acan ka aing. Kemana teh dengan diuangeun teh? Ieu mah geus capek segala rupana, capek awak, capek pikiran deh. Sigana ieu mah awak teh turun namun ditimang teh. Saking kula bawa pikiran kemana atuh Alhamdulillah masyarakat bulan puasa deui umur teh nepi kana bulan Ramadan tahun 2024 syukuraneun hirup teh ya Allah ya Rabbi panjangkeun umur heuh da ari jelema mah nyata ari beunghar asa arek ari maot asa moal asa betah-betah teuing di dunia teh teu karasa asa karek kamari meh lebaran teh aya geus rek lebaran deui wae dosa mah teu karasa ngebubruk ya Allah ya Rabbi bukan gitu 30.000 nah teh itu mana masalah ulang waelan sanganan aing ngata boga udud acan euy. Mau buntung euy. Udud euy. Ganeng sih aing keur teu boga duit pisan yang udud ganeng. Wah mana ini? Naon? Aliat udara minyak. Oh, siap lah kitu mah. Urang neguan atuh di ditu. Penyangan hapi duit ya nih. Astagfirullahaladzim. Aing teh karek ingat kana dosa teh aku geus rek nyen dosanya euy. Engke ketang geus ieu. Mahi-mahi we jeung udud jeung kopi. Mana nih? Meli udud jeung meli kopi. Wah tuh buru orang minta. Teu hayang aing mah mau jadi aing mah. Aing meuni kitu-kitu teuing. Ih, gimana ka urang teh? Atuh da bongahna kamari ge aing mah. Maneh nyentrungkeun urang aing pati-kati bubuy kana sawah loba wadukan. Pan cek urang oge hampura ninganan teu kahajat udah cicing di jalan. Loba tanuhan arasup kana cuy. Cicing di jalan kunyaho aing meureun keur ngalaan cacing. Urang teh kamari teh poho teu mencet rem jadi bablas. Gua atuh meuli kopi lah mending keneh. Moal aing jangke meuli kopi mah moal aya suruh. Moal balik mah jadi aing jangke. Itu mending ka urang jahanam. Aing mah wakang hampura aing pokona mah. Naon kuat tika. Rek nguseup teh tulus aing mah baju baralok coba. Amak aing mah nya 3 brosna teh kana sawah nu loba wadukan. Teu ka ayeuna ge bauna aya keneh. Oh, atuh hampura we. Pan eta teh meureunan geus nispu kudu saling hampura. Oh sih gitu teh mah. Oh tukun bae lah ku urang di hampura. Oh urang kene sabenerna mah rek sakaliana minta hampura ka maneh. Sabenerna mah kamari anu nyumputkeun calana maneh basa keur modoa teh sabenerna mah urang eta oge. Da urang amek ditubruk ku maneh. Bawa edan. Terus atuh di mana ayeuna calanana? Nya dinarungkeun, meureun dihanap di ditu kurang disumputkeun kamari. Oh, keun bae lah dah geus.
Urang ge hampura kamari pan mau rokok maneh jeung kopi maneh. Paingan atuh aing nanyangan kopi rokok ararueuh jeung teh ka cikene dituna. Geus eueuh aing teh. Oh, bongana urang mah tadi hampura ka maneh tadi hampura atuh. Kopi ge karek sauyup urang teh. Dituna geus eueuh cai aing teh kemana kopi teh. Da urang ge sakalian we rek menta hampura. Kamari teh urang teh pan ka imah maneh urang oge aya roti cik urang teh dicokot we ku urang teh pesakan urang rek menta hampura we sakalian. Da ayeuna memberinan nispu kudu saling memaafkan. Keun bae lah. Dah geus. Urang oge pan boga salah ka maneh boga dosa. Mau mangah maneh ti heula keur metis teh. Geus we nu geus mah geus da kudu saling memaafkan urang pantara nispu ayeuna lintare meureun geus nispu. Geus nispu terpuasa. Urang teh mun cara ieu mah membuka lembaran baru ayeuna teh kertas teh bodas deui ulah nyeun deui dosa. Kana berpelukan hampuranya. Urang sarua hampura ka maneh da urang teh ngarumasakeun loba dosa urang ka maneh. Da ayeuna mah urang saling memaafkan. Ayeuna mah hampura we urang menubruk maneh kamari. Nah terus kela ari basa maneh urang ujug-ujug ditagih ku si Ijo cenah urang nyokot udud jeung kopi atas nama urang cenah maneh nu nyokotna bener eta. Pancek maneh cenah nganyukurapan urang mah geus era geus teu dipake ngaran urang ku si Ijo mata ngaran maneh. Pan urang maneh tah ge teu ngaran maneh atuh lain make ngaran urang. Atuh hampura we pan maneh oge meureun ngadahar udud jeung kopina. Mataknya hampura we. Atuh da aing rowa si Ijo ujug-ujug nagih nanyakeun hutang cenah urang nyanyuk udud jeung kopi cai aing teh iraha Ijo. Si Nunu cenah nu kadieu teh tamang baret bae dan cek aing teh. Aing mah teu nitah-nitah acan, jadi aing katempuhan. Nya geus we atuh anu geus mah geus pan urang teh saling hampura meureun saling berpelukan. Kan bae lah nu geus mah geus we. Tapi urang teh ieu teh boga dosa nu ngaganya hiji deui sabenerna mah da. Era urang teh rek ngomong ka maneh dengan da meureunan daripada aing dosa ka bawa paeh ieu mah. Kudu diomongkeun we ka maneh kudu minta hampura ieu mah kudu sing seep-seep maneh ngampura ka urang. Tah maneh inget teu? Maneh paling teu lah boga doma bajir nih nanya. Doma teh mah teh cen maneh teh. Boga doma bajir teu bisa anakan. Da teu boga jaluna ongkong maneh teh geuninganan. Tah terus bede-bede geuninganan maneh teh aneh doma teh make keur heuneuh cenah kitu. Tah sebenarnya mah kumaneh nya pasti direuneuhanana. Ku urang. Paingan atuh anak rumah teh mirip banget jeung maneh. Ngan aing teh pok we daerah. Si masuk padu menyau. Doma na mirip jeung aing nya teu atuh doma mah biasa anak doma sia mah. Pada aing ngasaan-saan celom. Heulah geus keun bae eta mah da urang ge jadi untung meureunan. Asalna doma teu anakan jadi anakan pan meureun. Nya itu mah lain dosa berarti urangnya jadi nguntungkeun maneh. Keun bae lah manggeus we. Gak anak mana eta? Nanan. Jajanan. Menang tinu kitu masaan dek. Mantap baik. Di warung saya. Minten. Di warung gitu. Tawaran tuh nu sayang. Mau ngah mana sih mau ududna panti tamli udud tadi teh mana ududna? Bae dan semua ke dijajankeun atuh. Duit keur sakitu-kituna. Semua bolocun gitu. Duit 2000 nah semua keur meuli udud deur mah ke dijajankeun. Sia mah kehidupan entah gantian ka aing ngadang nu garek hiji ieu. Bulat teh su gantian meuli udud. Bolocun aja jadi aing nu kudu ngagantian sabae sia mah. Aing ngadang jajanan karek hiji we mah gopean. Buru gantian ayeuna mah lah. Pan tadi geuna nyekel duit teh meuli udud teu tulus. Jadi aing kudu ngagantian aneh. Oh iya tuh meuli udud jong. Bukan duit sakieukeuna. Goblok salabe banyak kalau aing ngasaan. Mata kitu atuh. Urang nak meuli udud. Penjung atuh. Nak minum Nak. Mau nang atuh teh 30. Oh, ya hamanya malu. Ayo kita kabur. Ayo.